anti manusia horeng gajah-oge butuh di rawatt bagian sukuna atau anuka telah pedicur upmana tekitu eta gajah bakal ngerasa nyeri nalika sukuna nicak Dinah jalan anu teas kawas jalan anu lapis kubeton atau aspal sigakumaha atau Pakprakkan pedicur gajah teh orangang sami-sami Bandungan wae liputan anak minangka Sel selesai ii mamalia an Boga kuku Dinah sukuna anu opat goreng bagian suku gajah kudu dira rawatt kalawan Mayen tapi tang tununaprakprakanaana ukur ger gajah anu hirupna di tempat anu jajalanana teas kawas Ja anu dilapis ku beton atau aspal ceksela seorang mahot atau waki pergajah di kebon binatang Bandung atau Bandung Zulikle Garden jajen kegiatan meresihan suku gajah nyaeta bagian Damal jengkukuna dan Anu dilakonan Mehsa bulan Sakali. Jekslah seorang mahot atau waki per gajah di kebon binatang Bandung atauwak Bandung Zulikal Garden, kagiatan meresihan suku gajah nya eta bagian dampal jeng kukuna, anu dilakonan Mehsa bulan Sakali ke ngajaga kesehatan suku gajah. Dinamprona, prakprakkan meresihan suku gajah T ngagunaken kikir sarta peso khusus. masih cek jajen reregedken meresihan suku gajahnya tak kudu ngalatih gajah sangkan bisa ngangkat suku nasa memehna Dirinajeng mahot Sejena kudus sabarturtatotu latenten sangkan gajah bisa nurut sakuna gajah Bo anaknabo nugesawawa bisa di pecur asal ge dilatih samamehna gajah dari umur berapa tak bisa dimedicur gitu tadi Sebenarnya itu teh dari umur dewasa atau anak-anak juga bisa yang penting kita melatihnya itu. Mm -hmm. Melatih dulu. Sejuruning itu marketing communication bazuga Sulhan Lembraken, prak-prakan ngararawat suku atau pedikur gajah kudu dilakonan, sangkan gajah lewih tumaninah, turta moal ngarasa nyeri nalika nincak jalan beton atau jalan anu di aspal. Beda halnya jeng gajah liar anu hirup di lingkungan bebas anu titincakan anak tanah. Prak-prakan ngararawat suku gajah teh kawilang penting minangka syarat animal welfare. Harus dirawat, jadi di mana-mana gajah harus dirawat kuku kakinya. Tapi kayana kebon binatang Bandung boga dua koleksi gajah, nyaeta Salma umur 50 tahun, serta Ira umur 45 tahun. Lihat itu prak-prakan ngararawat suku gajah tedi sorang kerenying penyakit suku anu ilaharna karandapan ku gajah kawas suku bareh turta abses. Budi Hartati, Bandung TV.